Rusia Moskow Donskoy biara. Munara kuno jeung tembok bata. Munara mimiti di bebena. Pikeun nang tayungan munara tina runtuhna, anjon kudu nguatkeun dasarna. Tembokna samemena dicet beurem bodas. Pembina dipicun lapisan taneu kira-kira 1,5 meter jero. Urang tiasa ningali naon anu aya di jero taneu. Aya lengkungan dina tembok, yeu tingkat purba permukaan bumi, yeu geus kajadian di zaman baheula. Sareng yeu mangrupikeun tingkat taneu ayeuna di biara. Anjeun tiasa jelas ningali di mana tingkat taneu. Arch yeu ditutupan ku taneu. Ngan bagian dicet, nyangkut keluar luhureun taneu. Sagalana sejenna eta jero taneu. Hayu urang leuwih jauh-jauh kasampak di munara. Lawang ka munara sahandapeun tingkat taneu modern. Ieu bisa ditempo ti sudut inclination tina papan. Pantoteu digali nepi ka jangkungna normal. Ujung handap bukaan jandela oge handap tingkat taneu. Ieu tingkat di mana jukut tumuh kiwari. Bagian ieu ditutupan ku taneu. Foto kuno tempat ieu dicandak dina pertengahan abad kaweti. Jandela khusus ieu di dieu. Urang kedah ngagali ka tingkat taneu kuno. Tembongkeun ti jero munara. The restoras teuing puguh anggagali handapakan tingkat lantai kuna nyata. Ayeuna datang bagian senang. Kuring turun ka tingkat permukaan kuno. Hayu urang tingali hiji bagian tina taneu. Yeu keusik jeung liat. Lapisisan rada beda dina warna. Tapi pasti keusik. Lapisan tanehu budaya Kedah lemes sareng hidung. Tapi urang ningali keusik jeung liat. Aya lapisan hidung dina bagian taneu. Nu bisa disebut lapisan budaya. Tapi lapisan ieu wipis. Aranjeunna di selangku lapisan kandel keusik sareng liat. Pegat bata datang. Hiji biara kuna di puseur Moskow ieu ditutupan ku lapisan kandel keusik jeung liat.